Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soleh-soleha tepang deui jeung Bunda Sasna di pangajaran bahasa Sunda kelas 4. Ayeuna urang bade diajar lanjutan ti komunikasi. Komunikasi bagian kedua. Di komunikasi bagian kedua ieu urang bade nitenan wacana pondok nyaeta batu tulis Ciaruteun. Nah, kali ini kita akan menyimak cerita pendek yang berjudul Batu Tulis Ciaruteun. Di Ciaruteun Bogor aya hiji batu tulis karuhun urang. Anu dina istilah paelmuan mah disebut prasasti. Prasasti ieu teh kapanggihna di walungan Ciaruteun. Kusabab eta disebut prasasti Ciaruteun. Prasasti ieu ditinggal Karajaan Tarumanagara. Ditulis ku aksara Palawa sedengkeun basana basa Sangsakerta. Harita anu jadi rajana teh Maharaja Purnawarman. Kira-kira tahun 385 Masehi nepi ka 434 Masehi. Dina batu tulis Ciaruteun aya gambar dua dampal suku anu maksudna ngagungkeun Raja Purnawarman. Hiji raja nu gagah jeung ageng dumpal sukuna kawas Dewa Wisnu. Di Ciaruteun Bogor ada sebuah batu tulis peninggalan leluhur kita. Di dalam istilah ilmiah disebut prasasti. Prasasti tersebut ditemukan di Sungai Ciaruteun. Oleh sebab itu disebut prasasti Ciaruteun. Prasasti tersebut peninggalan Kerajaan Tarumanegara. Ditulis dengan huruf Palawa, sedangkan bahasanya bahasa Sanskerta. Ketika itu yang menjadi raja di Kerajaan Tarumanegara adalah Maharaja Purnawarman. Kira-kira tahun 395 Masehi sampai tahun 434 Masehi. Pada batu tulis Ciaruteun ada gambar dua telapak kaki yang maksudnya menjunjung tinggi Raja Purnawarman, seorang raja yang gagah berani serta telapak kakinya seperti telapak kaki Dewa Wisnu. Salian ti prasasti Ciaruteun masih aya keneh prasasti liana ditinggal Karajaan Tarumanagara. Nyaeta prasasti nu aya di daerah Bogor, Kebon Kopi, Jambu, Pasir Awi, jeung Muara Cianten. Jadi di Bogor jumlahna teh aya 5 prasasti. Di Desa Tugu, Jakarta, kapanggih hiji prasasti. Hiji deui kapanggih di sisi walungan Cidanghiang, Banten Kidul. Eta prasasti teh kudu urang dijaga di hade-hade. Najan saukur batu tapi gede pisan gunana. Utamana mah keur nalungtik asal-usul bangsa urang khususna dina widang budaya. Selain prasasti Ciaruteun masih ada lagi prasasti lainnya peninggalan Kerajaan Tarumanegara, yaitu prasasti yang ada di daerah Bogor, Kebon Kopi, Jambu, Pasir Awi, dan Muara Cianten. Jadi di Bogor jumlahnya ada 5 prasasti. Di Desa Tugu Jakarta ditemukan 1 prasasti, satu lagi ditemukan di pinggir kali Cidanghiang, Banten Selatan. Prasasti tersebut oleh kita harus dijaga baik-baik, walaupun hanya batu, tetapi besar sekali gunanya, terutama untuk meneliti asal-usul bangsa kita, khususnya di bidang budaya. Sekarang, kosakata yang bisa kita kumpulkan dalam kamus letik adalah karuhun leluhur, walungan sungai, gunana gunanya, nalungtik penelitian, aksara huruf, manfaat-manfaat, kapanggih ditemukan, ageng atau gede besar, hade baik, dampal suku, telapak kaki. Sekian dulu materi kita kali ini. Hatur nuhun sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.